saat ngaku luhur jauh di awang-awang meber kenjang jangna bangun tayak karing rang kuku narang gawas rejeng pamatuk nangeluk ngapak mega mara hiberna tarik murung saha anu bisa nyusul kana tandangna tandang jeng pertentang tayak bandingan nana dipika gimir dipika serang kusasama tayak karempan kasian leber wawamena manuk dadali manuk panggagahna perlambang sakti Indonesia jaya manuk dadali pangkakoncarana resep ngahiji rukun sakabehna hirup sakuyuna tara pahiri-hiri silipi kanyaa teinggis belapati manuk dadali ngandung siloka sinatria kersakuna bangsa di nagara Indonesia. Pak mega bari hiberna tarik muruwung saha anu bisa nyusul kana tandangna tandang jeung pertentang taya bandinganna dipika gimir dipika sera kusasama taya karempang kasieun leber wawanena manuk dadali manuk panggagahna perlambang sakti Indonesia jaya manuk dadali pangkakoncarana resep ngahiji rukun sakabehna hirup sauyunan tara pahiri-hiri silipikanya teinggis belapati manuk dadali ngandung siloka sinatria kersakupna bangsa di nagara ini.